Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah kalayan keresaning Gusti Maha Suci dina wengi ieu urang sadayana tiasa ditepang dina raraga sami-sami ngamangpaatkeun sesa yuswa urang sadayana geusan dianggo ngadeuheuskeun diri ka Allah Subhanahu wa taala ku perantawisan ngalaksanakeun kasabagian kewajiban urang sadayana nyaeta nyukcuruk ilmu anu tangtu anggolati nyupri harti anu sajati. Mudah-mudahan naon rupi tarekah anu dilaksanakeun urang sadayana dicatat ku Allah Subhanahu wa taala kalian digolongkeun karena bagian amal soleh urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak, Ibu miwah sadarek sadayana, bahasan anu seja didugikeun ku simkuring dina danget ieu masih keneh dina raraga ngabahas perkawis hijrah ka Madinah. Subtema anu sejak kasangakeun ku simkuring dina danget ieu nyaeta pangorbanan Suhaib bin Sinan Ar-Rumi dina raraga hijrah. Bapak miwah Ibu sadayana anu sami-sami miharep ridho Allah. Para ulama nguningakeun oge urang sadayana tangtos sepakat wirehing ciri-ciri umum para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta aranjeunna para telat nyanak kaputusan dina perkara anu hade gitu. Rata-rata sadayana kitu. Nalika aya hiji perkara pakuat pakait sareng kahadean maka tara telat para sahabat langsung mutuskeun eta margina satiap-tiap perkara anu didugikeun ku Rasulullah SAW mangrupi parentah, mangrupi cegahan, maka para sahabat tara hese beleke langsung mutuskeun nangtukeun sikap dirina pikeun taat, pikeun turut kana naon anu didugikeun ku Rasulullah SAW. Itu secara umum. Namun secara personal tangtos masing-masing sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagungan nilai punjul masing-masing gitu. Sakumaha anu seja dibahas ku simkuring dina danget ieu salah sawiosna nyaeta sahabat Rasulullah anu jenengan Suhaib bin Sinan Ar-Rum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos ngadawu saur anjeunna as-sibaqu arba'ah ana sabiqul arab wa salmanu sabiqul furs wa suhaibun sabiqur rum wa bilalun sabiqul habash. Saur Rasulullah ari as-sabiq as-sibaq ari as-sibaq teh kabehanana aya 4 saur Rasulullah SAW teh pikeun bangsa jalma-jalma anu aya di jazirah Arab nya kaula saur Rasulullah keur jalma jeung bangsa-bangsa anu aya dina kakawasaan kerajaan Persia nyaeta Salman sarta keur kerajaan Rum bangsa-bangsa anu aya di kerajaan Rum nyaeta Suhaib bin Sinan sarta keur jalma-jalma bangsa anu aya di negeri Habasah nyaeta Bilal bin Robah. Kitu dawuhan Rasulullah SAW. Salajengna naon anu dipimaksad as-sibaq
Rasulullah tadi nguningakeun ari asibak teh aya opat cenah Rasulullah teh opatan. Rasulullah kanggo di Jazirah Arab, Salman Al-Farisi kanggo di kerajaan Persia, teras Suhaib kanggo di kerajaan Rum, sarta Bilal di kerajaan Habasyah. Ari sibak teh masdar tina kecap sabako yasbiku. Sabako yasbiku teh hartosna teh leuwih ti heula kitu nya. Biasana kecap asibak di Arab tos ilahar ieu teh digunakeun keur patandang jalma anu ngilu jadi patandang balap kuda gitu. Nalika manehanana rengse ngiluan balap kuda kapilih ku girang pangajen boh girang pangajen anu khusus juri atau girang pangajen panonton secara umum manehna kapilih jadi pinilih kahiji gitu. Hartina jadi juara sing saha anu balap kuda terus manehanana kapeto jadi juara kahiji maka ieu teh diterapkeun kecap sibak gitu. Rasulullah SAW tadi nguningakeun saur Rasulullah sibak teh aya 4 urang anu nyandang gelar sibak teh nyaeta kami cenah saur Rasulullah keur Jazirah Arab mah keur huluwatan pusat ajaran jeung perkembangan Islam sadunya gitu. Saterusna keur bangsa-bangsa anu aya di wilayah kekawasan Persia gitu. Mana wilayah kerajaan Persia teh ari Persia teh wilayah kerajaan anu ngawengku ngawasa ka negeri-negeri anu aya di sawetaneun Jazirah Arab kaya ning Irak, Iran, teras Afghanistan, Pakistan, India gitunya. Kalebet anu nyebarkeun ajaran Islam ka urang ge ieu teh jalma-jalma ti wewengkon anu kareh ka kawasanana ku kerajaan Persia. Tasawur Rasulullah SAW di antara jalma-jalma anu aya dina kakawasaan kerajaan Persia anu jadi sibakna teh anu jadi sabikna teh nyaeta Salman Al-Farisi. Hartina Salman Al-Farisi jadi pemenang, jadi jalma anu kapilih kapenten ku Rasulullah SAW jadi jalma nomor hiji di antara jalma-jalma anu aya di wilayah anu kareh kakawasaan Persia. Salajengna Suhaib bin Sinan anu maksad dibahas musim kuring dina wengi ieu ku Rasulullah SAW kapilih ieu teh jadi jalma anu jadi pinilih kahiji di antara jalma-jalma anu aya di negara anu di bawah kekawasan Rum Romawi gitu. Di mana pernahna kerajaan Romawi teh nyaeta negeri-negeri ngawasa ka negeri-negeri anu pernahna aya di belah kalereun Jazirah Arab kaya ning Palestina, terus Suriah, Yordania, Kaler, paling Kaler, Turki malahan dugi ka negara-negara anu aya di Eropa. Nah sedengkeun wargi-wargi sadayana keur negeri-negeri anu aya di sakuloneun Jazirah Arab nyaeta negeri-negeri anu aya di Afrika anu negeri panggedena pengaruh di Afrika nyaeta Habasyah ku Rasulullah SAW kapilih jadi pemenang nate jalma anu jadi pinunyul kahiji nate nyaeta Bilal bin Robah gitu.
Sedengkeun Rasulullah ku anjeun, Rasulullah kaulah jadi pemenang pikeun jantung utama puseur huluwotan ajaran Islam yang perkembangan Islam sadunya nyata anu pernahna di Jazirah Arab gitu. Nah itu warga sadayana. Jadi secara personal sok sanaos tadi secara umum mah ciriina para sahabat teh nyaeta tara telat nyokot kaputusan dina kahadean gitu. Tapi secara personal aya di antawisna anu nyongcolang dibanding sareng sahabat-sahabat anu sanesna. Salah sawiosna anu kapilih ku Rasulullah SAW diuningakeun salah sawios sahabat anu nyongcolang, anu nyandang jadi jalma anu keluar jadi pinilih kahiji, anu jadi juara di antara jalma-jalma anu netep di eta tempat, di antarana nyaeta Suhaib bin Sinan Ar-Rum. Ikhwati iman rahimakumullah, pasalajengna dina kesempatan ieu mangga kurang sadayana urang sami-sami tengetan naon di antawisna pangna Suhaib bin Sinan Ar-Rum ku Rasulullah SAW kapeto jadi jalma anu pinilih di antara jalma-jalma anu aya di wilayah kekawasan Rumania punten Romawi gitu. Anu kahiji urang tilik ngeunaan ka sang tukang sareng mangsa murang kalihna. Suhaib bin Sinan bin Malik gitu. Suhaib bin Sinan ieu teh dilahirkeun dibabarkeun di hiji daerah anu disebut Mosul. Nyaeta hiji wewengkon anu aya di wilayah kakawasan Persia gitu. Disebut Ar-Rumi, umpama disebut Ar-Rumi ieu teh biasana upami jenengan jalmi tungtungna nganggo alif lam huruf panungtungna di kasro nuduhkeun tempat ieu teh ari Rumi teh nyaeta Rumania. Tapi saleresna Suhaib bin Sihab bin Sinan Ar-Rumi sanes urang Romawi itu. Asli nama dibabarkeun di Mosul hiji wilayah wewengkon anu aya di wilayah kawasan Persia. 32 tahun satu acan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah. Anjeunna lebet Islam dina nalika yuswa kinten-kinten 20 tahunan lah, antawis 20 atanapi 25 tahun gitu. Anapun salaresna rundayan secara nasab Suhaib bin Sinan Ar-Rum anjeunna kagolong ti suku Amir nyaeta bangsa Arab tulen salaresna mah. Tapi naha disebat Ar-Rumi itu insyaallah orang bahas ke orang sadayana. Ari Suhaib bin Sinan Ar-Rum ramana teh jenengan Sinan bin Malik. Saha Sinan bin Malik? Ari Sinan bin Malik teh nyaeta saurang pamimpin di Uqbalah hiji tempat caket Basroh Irak itu warga sadayana. Ari Sinan bin Malik teh sanes jalma jore-jore jabatan asalna teh anjeunna teh seorang raja gitu. Ramana Suhaib bin Sinan teh nyaeta saurang raja gitu. Namun jalaran kerajaan teh aya dina wilayah kekawasan Persia, maka akhirna Sinan bin Malik ku kaisar Persia diangkat jadi gubernur gitu. Kulantaran masalah raja manehanana teh kulantaran aya di wilayah kekawasan Persia, ku raja Persia, ku kaisar Persia geus maneh mah jadi gubernur di dieu gitu. Tapi keur masyarakat mah anger gitu. Kasinan bin Malik teh nyebatna raja gitu. Tawari-wari sadayana walhasil upami Sinan bin Malik anjeunna teh saurang raja, maka ngandung harti Suhaib bin Sinan Ar-Rumi teh anjeunna putra saurang raja. Ngaranan putra raja tangtos ekonomina sanes jore-jore. Kahirupanana mewah gitu, hartana seueur gitu. Salajengna wargi sadaya naha atuh make ngabogaan naon kunyah namina teh
Arumi teh. Kunyah Arumi gitu. Sakumaha kauning aku urang sadayana harwirehing dina mangsa harita aya 2 kerajaan adidaya. Anu kahiji mah Bizantium Romawi gitu. Anu kadua nyaeta Kakaisaran Persia gitu. Dina hiji mangsa Romawi nyerang ke Persia. Kejadian ragot perang di Persia kabeneran anu jadi tempat perang nate nyaeta wilayah Sinan naon tadi teh ramana teh di wilayah eta Suhaib bin Sinan teh warga sadayana qadarullah dikersakeun Persia kawon ku Romawi alatan kawon ibuna Suhaib bin Sinan pupus gitu salajengna ramana ditawan ku pasukan Romawi maka Suhaib bin Sinan oge dicanak dijadikan budak belian gitu warga sadayana dicanak ka Romawi kulantaran gede di Romawi jadi seolah-olah kebiasaan anak budaya anak siga urang Romawi disebut we Arumi gitu asli nama sanes urang Romawi urang Arab asli gitu warga sadayana. Suhaib bin Sinan Arumi ngaran-ngaran jadi budak belian tinang tuh di Romawi teh saha we nu wani saha nu butuh dijual di pasar ke pasar gitu ganti-ganti dunungan warga sadayana. Tapi Suhaib bin Sinan Arumi sok sanajan manehanana posisina jadi budak belian tapi kulantaran asalna teh anak raja gitu sehingga budak belian anu sejen Suhaib bin Sinan maseur kapunyulanana hanyana cerdas parigel gitu warga sadayana salajengna humoris di resep ngabodor gitu maka para agnia para jalma-jalma anu baleunghar rata-rata butuh ku Suhaib bin Sinan kaceritakeun hiji mangsa ku perjalanan manehanana jadi budak akhirna hiji mangsa tepang sareng hiji jalmi beunghar miliarder di Arab anu jenengan Ibnu Jud'an gitu. Akhir nama Suhaib bin Sinan Ar-Rumi teh janten budakna Ibnu Jud'an gitu. Sahari Ibnu Jud'an warga sadayana Ibnu Jud'an teh hiji jalma anu berat beunghar dumukna di Mekah gitu. Estu manehna teh jalma anu kacida berehanana resep tutulung. Teu lebaran nyaah kanu miskin gitu warga sadayana. Dugi ka dicarioskeun ku hebat-hebatna Ibnu Jud'an, ku bager-bagerna Ibnu Jud'an gitu. Nepi ka bumina teh di mumungang gunung alit tapi nu di palebah luhurna. Sawawengi teu weleh ngadurukan gitu. Api unggun aya we ngagateng sawawengi teh. Naon eta teh maksudna mere ciciren, mere tangara, bisi aya jalma-jalma anu kalaparan, siap 24 jam ngalayanan masyarakat, ngalayanan jalma-jalma anu keur aya di perjalanan anu teu boga bekal gitu. Tah kitu bagerna Ibnu Jud'an teh tanapi Abdullah bin Jud'an teh. Dipayun kantos dicarioskeun Siti Aisyah kantos tumaros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, inabna Jud'ana kana yuhibbut ta'am wa kana yukrimud dhaif. Fahal yanfa'uhu dzalika yaumal qiyamah? Saur Siti Aisyah, ya Rasulullah cenah saestuna Ibnu Jud'an teh jalmi anu resep barang berehan luar biasa gitu. Sarta anjeunna teh jalmi anu biasa resep ngahormat tatangana gitu. Ngahormat tatamuna.
Patarosan Siti Aisyah nah cenah eta teh segala rupi pada malanana teh aya mangpaat. Nah kanggo anjeunna engke di akhirat gitu. Qala sa Rasulullah la li'annahu lam yakun yaqulu rabbighfirli yaumaddin gitu. Sa Rasulullah sama sekali henteu cenah Aisyah henteu jadi mangpaat eta pagawean hade teh pikeun dirina. Naon sababna? Sabab manehanana teu kungsi nalika hirupna minta dihampura ka Allah Subhanahu wa taala ngucapkeun nun Gusti mugi Gusti ngahapunten ka abdi dina poean balitungan jaga di akhirat. Jadi di dunyana teu kungsi sadar gitu manehanana seorang musyrikin anu nyarekatkeun Allah Subhanahu wa taala saumur hirup bageurna mah bager berehanna mah berehan jeung masyarakat hade dipicinta ku balarea tapi kulantaran manehanana teu kungsi asup Islam teu kungsi iman kana ajaran anu dicandak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka nalika maot ternyata amal kahadean manehanana sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama sekali teu jadi mangpaat sabab jalma anu siga Ibnu Jud'an nya hadena mah hade dina pandangan manusia mah ngan manehanana teu kungsi boga rasa salah pakait perilaku manehanana ka Allah Subhanahu wa taala teu kungsi ngenta dihampura teu kungsi istighfar ka Allah sedengkeun Ibnu Jud'an lamun sadarna engke di akhirat dina mangsana balitungan geus lain waktuna istighfar ka Allah Subhanahu wa taala tah jalma anu meuli Suhaib bin Sinan Ar-Rumi teh nyaeta jalma anu ieu pisan saterusna Suhaib bin Sinan Ar-Rumi hirup jeung Ibnu Jud'an kulantaran Ibnu Jud'an jalma jugala gitu seueur tokona mun kiwari mah seueur bisnisna dikersakeun Suhaib bin Sinan teh budak cerdas pinter parigel gitu maka kacida kapakena ku Ibnu Jud'an teh dipikanya anu akhirna Suhaib bin Sinan Ar-Rumi teh ku Ibnu Jud'an dibebaskeun gitu dimerdekakeun malahan sekalian dibere modal gitu tah anjeun cenah kanyaah kaula geus we anjeun jadi jalma merdeka tah ieu modal ti kaula sok ku anjeun jalankeun anjeun mah mampu gitu bakal siga kaula cek Ibnu Jud'an wargi-wargi sadayana arepek teleres nalika Ibnu Jud'an tos merdeka ngalaksanakeun bisnis tangtu make taktik jeung ilmu anu kumanehanana menang mulungan ti Ibnu Jud'an akhirna Suhaib bin Sinan Ar-Rumi jadi jalma sami anu berat beunghar kaya raya bumina sae artosna seueur pon kitu deui emasna kitu wargi sadayana. Namun wargi sadayana sok sanaos anjeunna tos jadi jalma anu beunghar kulantaran ayeuna teh urang Arab teh urang Mekah teh apal eta teh asalna budak beulian bari lain datang ti pituin masyarakat Arab gitu seueur anu mika benci gitu Suhaib bin Sinan seueur ngalaman nandangan panyiksa urang Quraisy siga disiksana Bilal bin Robah gitu dicana ke padang pasir ti isuk-isuk di poe maghrib kakara dikencarkeun itu warga sadayana dina hiji riwayat mah diuningakeun dugina Suhaib bin Sinan ka Mekah teh salaresna mah cenah ti Romawi teh anjeunna sering ngadangu bewara ti para pendeta Nasrani yen ayeuna baris muncul nabi anu anyar diterangkeun ku panita teh ngaranna Muhammad ciri-cirina kitu awakna nya secara fisik ciri-ciri perilakuna kitu cenah bakal munculna teh nyaeta di Jazirah Arab begitu. Cek sabagian kisah maka kulantaran
Suhaib bin Sinan Arumi ngarasa kataji ku dongeng-dongeng carita-carita anu dugikeun ku pendeta Nasrani. Suhaib bin Sinan ngahaja kabur nya anu dipilih tempat pikeun cicing manehna teh anu dianggap aman nya eta Mekah. Sabab Mekah teh waktu harita hiji lengkob anu dikuriling ku gunung batu anu saeutik ge henteu jadi perhitungan henteu dipikabita ku dua kerajaan, boh kerajaan Roma, kekaisaran Roma, Bizantium Roma jeung kekaisaran Persia gitu, pada ngantep daerah anu angar, gersang, leutik gitu. Nya Ibnu Jud'an teh tumetep di Mekah gitu baru sadayana. Wargi-wargi sadayana jadi pangna dipilih ku Suhaib bin Sinan tempat anu aman teh Mekah, memang Mekah mah teu pada marebutkeun gitu. Kerajaan Persia, kekaisaran Persia teu butuheun ku Mekah mah, teu diperhitungkeun keur majalana taraha rek nyorang eta teh. Kaduana naon araheunana Mekah. Daerah anu leutik, lengkob, eueuh tatanggalan gitu. Mata kacarioskeun wargi-wargi sadayana nalika Rasulullah sallallahu ngintun serat ka Kisra gitu. Hiji mangsa Rasulullah SAW ngajurungkeun Abdullah bin Hudzafah As-Sahmi kanggo nyangakeun serat ka Kisra. Saha ari Kisra teh? Kisra teh sanes jenengan jalmi, Kisra teh gelar kanggo raja anu kungsi ngarajaan di Persia gitu. Gelar Raja Sasania anu pernahna eta Sasania teh di wilayah kekawasan Persia. Anu dipimaksad ku Rasulullah jenenganana nyaeta Yarwiz. Jadi Kisra Yarwiz, Kisra kadua gitu warga sadayana. Siga Firaun teh sanes jenengan jalmi, Firaun teh gelar ke raja anu kungsi jadi ngarajaan di Mesir namina Firaun anu perang berseteru sareng Nabi Musa eta teh ngaranna Ramses II gitu cenah Ramses sarupala ahli sejarah mah. Tah siga ieu Kisra teh nyaeta pedah we jadi raja di Persia. Ku Rasulullah dipiwarang Abdullah bin Hudzafah As-Sahmi kanggo ngajajabkeun serat ka Kisra. Nalika tepang sareng Kisra teh dipasihkeun ku Abdullah bin Hudzafah As-Sahmi. Salajengna harita keneh hareupeun Abdullah bin Hudzafah As-Sahmi eta surat dibuka ku Kisra. Ku Yarwiz teh gitu. Nalika dibuka breh eusina dikawitan ku Bismillahirrahmanirrahim gitu. Salajengna kabaca ku Kisra min Muhammadin Rasulillah ila Kisra Malikil Furs. Ieu serat teh dikintunkeun ti Muhammad utusan Allah kahatur Kisra sang raja Persia gitu. Salajengna naon maksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngintun serat ka Kisra diuningakeun dina ungkara basa saterasna ati illaha wa ati rasulah. Dina eta si surat Rasulullah SAW meredih ka Kisra salira kudu tunduk ka Allah jeung salira kudu tunduk ka utusanana gitu. Sanu ngintun Nabi Muhammad ka Kisra seorang raja Persia anu ngawasa ke pirang-pirang negara anu kacida lobana kacida legana gitu warga sadayana. Salajengna seolah-olah Rasulullah SAW nerangkeun naha make kudu tunduk ka Allah jeung ka utusan Allah, maka dina lajengna ieu serat wa in lam taf'al
fa inna alaika ithmal majus. Jeung saestuna lamun seug anjeun henteu taat ka Allah, henteu taat ka utusanana, maka anjeun bakal nanggung, kudu nanggung dosa kaum majusi. Itu saur Rasulullah sallam teh. Timbul patarosan ka urang sadayana, naon hubunganana Kisra lamun teu taat ka Allah, teu taat ka Rasul bakal nanggung dosa bangsa majusi, kaum majusi. Wargi-wargi sadayana peryogi kauninga ku urang sadayana pan Kisra teh tadi teh kaisar di Persia, ari masyarakat Persia eta teh umumna agamana majusi, anu nyembahna naon? Karena seuneu gitu. Ku Rasulullah diemutan anjeun kudu taat ka Allah, kudu tunduk ka utusanana. Sabab lamun anjeun teu taat ka Allah, teu taat ka utusanana, anjeun kudu nanggung dosa masyarakat anjeun anu nyembahna lain ka Allah gitu. Warga sadayana. Inni ad'uka ila dinillah. Kaula saestuna saur Rasulullah SAW dina eta serat. Sejang ngajak ka anjeun sangkan asup kana agama Allah. Malah manar salira lebet kana Islam, lebet kana agama Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah di nasihat Rasulullah SAW nerangkeun ka Kisra teh ya, saha ari Allah teh jeung naon alasanana kitu make kudu asup kana agama Allah. Saur Rasulullah dina lajengna ieu serat, wa innallaha yudkhilu man yuti'uhu wa yuti'u rasulah jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Jeung saestuna Allah anjeunna baris ngalebetkeun sing saha jalma anu taat ka mantenna, anu tunduk ka mantenna sarta taat ka utusanana, kamana dilebetkeunana nyaeta ka surga, anu di eta surga teh ngocor pirang-pirang walungan sarta maranehanana baris langgeng di eta tempat. Wa yubayyidu wujuhahum wa yudkhiluhumul jannah, sarta beungeut-beungeut rarai-rarai maranehanana baris dibodaskeun, dibersihkeun, dibersekakeun sarta maranehanana baris diasupkeun ku mantenna ka surga. Wa in tatawalla, tapi lamun seug anjeun malengos, anjeun ngabalieus, anjeun teu daek taat ka Allah, anjeun teu daek taat ka utusan Allah, kitu dina eta tungtung serat teh. Fa inna alaika itsmal majus. Nya saestuna anjeun teh layak nanggung dosa kaum majusi, bangsa majusi. Itu warga-warga sadayana. Dibuka teteh dibaca pisan ku saha tadi anu dikintun serat teh. Ku Kisra teh nya, ku raja Persia teh payuneun utusan Rasulullah SAW. Maka harita keneh warga-warga sadaya reaksi Kisra tina maca eta surat teh amek satakar kabeka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saha ieu teh si Muhammad teh? Anu kadenge ku kaula manehanana hirup di Mekah, mengapakah teh lemur leutik kitu warga sadayana. Anu ngan aya sababaraha imah di dinya, wani-wani marentah ka kaula pan kitu rata-rata pejabat mah gengsi na luhur. Entong mah diparentah ku jelema presiden disaranan ku RT ku RW rek dianggap ge moal gitu, ayeuna geningan hare-hare we gitu. Khalid kumaha jelasna eta ngabejar beaskeun kayaan masyarakat anu daerah tempat manehanana kasab dipager gitu, laut dikaplingkeun, hare-hare we wargi-wargi sadayana gitu. Tah ieu ge sami dikirim surat ku Muhammad anu sakanyaho manehanana Muhammad teh cicing di Mekah, hiji lemur anu leutik, klengkob leutik, gersang, angar ngan sababaraha imah.
Ari usina iyo gitu. Marentahkeun anjeun kudu taat ka Allah, anjeun kudu taat ka Muhammad utusan Allah. Saha si Muhammad wani-wani kitu. Maka harita keneh warga bari sadayana serat ti Kangjeng Nabi Muhammad dijajawet di payunan utusan Nabi Muhammad nyaeta Abdullah bin Hudzafah As-Sahmi. Sanes kitu wungkul. Amak masih keneh ngageder Muhammad teh aya di dinya, maka akhirna meupeus keuyang warga bari sadayana. Utusan ka Rasulullah Abdullah bin Hudzafah As-Sahmi harita keneh di dinya di tempat eta ditelasan. Ku Kisra teh bakat ku amak-amakna ka Kangjeng Nabi Muhammad. Tah wangsul deui, jadi tempat anu dipilih tadi ku Suhaib bin Sinan teh Mekah, sabab alasanana Mekah teh tempat anu kacida leutik aman gitu, pikeun anjeunna cicing di dinya. Wargi wari sadayana aya hadits anu kamasyhur pakait sareng kejadian eta, riwayat Al-Bukhari. Man zakka risalati zakallahu mulkahu wa man qadama risalati qadamallahu mulkahu. Sing saha jalma anu ngamumule kana risalah kami saur Rasulullah, maka Allah pasti baris ngamumule kerajaanana. Jeung sing saha jalma anu ngajajawet ngarajetkeun kana risalah kami saur Rasulullah, pasti Allah bakal ngajajawet ngarajetkeun kerajaanana. Warga-warga sadayana kabuktosan anu didawuhkeun ku Rasulullah SAW dina kapamimpinan Umar bin Khattab, ternyata Kakaisaran Persia anu kawitna eta teh negara adidaya kawon di tangan umat Islam anu dipimpin ku Umar bin Khattab gitu. Eta anu kahiji. Anu kadua warga sadayana perkawis Suhaib bin Sinan Ar-Rumi nyaeta perkawis lebet Islam sareng ujian keimananana. Saur Ibnu Mas'ud aya 7 urang anu nemerakeun kaislamanana di mangsa awal gitu. Tah Suhaib bin Sinan kalebet salah sawiosna nyaeta anu kahiji mah Rasulullah SAW anu nemerakeun kaislaman dina awal-awal dakwah teh. Anu kadua Abu Bakar As-Siddiq, anu katilu Amr bin Yasir, anu kaopat ibuna Amr nyaeta Sumayyah, anu kalima Bilal bin Robah, kagenep Mikdad bin Amr Al-Kindi, anu katujuh nyaeta Suhaib bin Sinan Ar-Rumi. Ikhwati man rahimakumullah, tangtos upami diuningakeun ku Ibnu Mas'ud dia nu 7 teh kalebet jalmi anu istimewa nemerakeun kaislaman dina mangsa awal, tangtos ieu teh sanes pademelan enteng gitu. Pademelan anu luar biasa abotna, naon sababna? Anu kahiji anu nyanak ajaran Islam teh Muhammad seorang ummi buta huruf gitu warga sadayana. Anu kadua dina mangsa harita teh siga ayeuna anu naroskeun naon wae kapan ayeuna mah gampi ya. Hayang guru gampi ya, naroskeun ayat Quran, naroskeun hadis ka guru melalui ieu we ayeuna mah ku WA ku naon gitu. Meunang we jawaban. Zaman harita mah rek dakwah teh hese luar biasa. Kahiji rasulna seorang ummi buta huruf, anu kadua teknologina jajauheun siga kiwari, anu katilu warga sadayana teu weleh dirongrong diganggu ku kafirin Quraisy jeung musyrikin Quraisy. Wargi-wargi sadayana tah aya kisah masyhur lebet Islamna Hubaib bin Sinan teh nyaeta dilantaran nalika nuju harita aya di Mekah aya bewara anu dugi ka anjeunna yen anu ngaran Muhammad anu ditayangan kumanehanana teh sok ngayakeun aktivitas kagiatan ngaos di hiji bumi nyaeta bumi Al-Arqam bin Abil Arqam anu kantos dipayun diterangkeun teh anu tempatna caket Masjidil Haram, caket Baitullah gitu. Ngan pantona ti penger gitu. Maka akhirna warga sadayana Suhaib bin Sinan ngahaja nepangan Rasulullah SAW.
kaleresan anu sareng anjeunna maksa diajar ka Rasulullah. Suhaib bin Sihab bade nalungtik nepangan Rasulullah, tepang sareng Ammar bin Yasir. Saha Ammar bin Yasir teh nyaeta budakna Abu Jahal gitu. Ngobrol-ngobrol ari pek teh satujuan gitu. Hayang diajar ka Rasulullah. Maka akhirna Suhaib bin Sinan Ar-Rumi sareng Ammar bin Yasir diajar ka Rasulullah SAW nyaeta di hiji bumina Al-Arqam bin Abil Arqam gitu. Wargi-wargi sadayana tah tisabada anjeunna diajar ka Rasulullah SAW, maka masyarakat kafirin Quraisy, musyrikin Quraisy malah tambah benci ka anjeunna, sering disiksa teh kitu. Tapi sok sanajan sering disiksa ieu kapunyulanana Suhaib bin Sinan Ar-Rumi, anjeunna tetep kaimananana kukuh pengkuh, teu ungut kalinduan, teu gedag keanginan gitu. Tetep iman ka Allah, iman karena perkara anu dicanak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagemblengna. Tas salajengna wargi sadayana pangorbanan Hubaib bin Sinan pakait sareng hijrah ka Madinah kaya kalintang agengna nalika dina taun ka-13 kanabian para sahabat oge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ka Madinah. Sok sanaos teh acan dibahas hijrahna Rasulullah mah gitu. Kacarioskeun Suhaib sejak nyusul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu. Anjeunna seolah-olah angkat hijrah ka Madinah teh ka kantun kudu sanes gitu. Tapi lantaran buleud anjeunna sejak nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Suhaib bin Sinan angkat ngalira. Anjeunna padahal tos janten jalmi jugala harita teh berat beunghar. Tapi angkat cekap anjeunna ngagunakeun kendaraan onta, baju saraket awak, punten kuda, baru nganggo kuda, teras nyanak jamparing, nyanak pedang, sareng nyanak sababaraha koin emas. Hartabana anu nyacaka sadayana teu aya anu dicanak lintang ti eta, dikantunkeun sadayana. Wargi-wargi sadayana ieu kajadian teh ka emper-emper dugi ka kaum kafirin Quraisy gitu. Wirehing Hubaib bin Sinan angkat nuturkeun Rasulullah sejak hijrah ke Madinah. Maka gasik harita keneh kaum kafirin Quraisy sejak nyusul, sejak ngahalangan ka Hubaib bin Sinan Ar-Rumi. Naon sababna? Sabab ieu cenah manehanana init sangeunahna wae. Anu dirong ku kafirin Quraisy pan Hubaib bin Sihab teh bin Sinan teh Sinan Ar-Rumi teh jalma beunghar, ieu hartana cenah ieu inceran urang teh anu kudu nyalik jadi milik urang teh. Anu akhirna mah disusul warga sadayana kasusul Suhaib bin Sihab nuju tumpak kuda dicegat ku kafirin Quraisy, maka Suhaib bin Sinan Ar-Rumi turun tina kudana naik karena batu tumpukan batu gitu. Bari manehanana ngancam ka kafirin Quraisy. Wani cenah anjeun ngadeuketan ka kaula anjeun apal, kaula teh jago nepang jagona kana mentangkeun panah. Ulah boga harepan anjeun bakal balik cenah kalawan baluya, balik hirup-hirup, bakal balik ngaran kabehanana cenah. Lamun anjeun bade nyampeurkeun ku kaula rek dijamparing. Lamun jamparing kaula beak kaula rek ngagunakeun pedang cenah keur ngabunuh aranjeun. Warga-warga sadaya salajengna pok kaum kafirin Quraisy nyarita ka Suhaib. Suhaib cenah dengekeun heula cenah kuring sararea. Jita ilaina taqallubu bid-dara'ah wa dhullah. Sing inget cenah anjeun nalika datang ka kuring sararea, datang ka Mekah, maksudna teh
anjeun teh dina kaayaan kasangsara jeung hina cenah. Summa agnainaka fasirta goniyan fina. Terus anjeun teh cenah dibeungharkeun ku kuring sararea, maksud mah ku penduduk Mekah asli. Anjeun teh bisa pinter bisnis teh ku urang Mekah, usaha padahal lain maranehna ku Abdullah bin Jud'an teh nya. Anjeun teh dibeungharkeun ku kami, terus anjeun robah jadi jalma beunghar di antara kuring sararea cenah. Terus anjeunna rek indit we sangeunahna. Ngeunah teu ngeunah eon cek urang mah. Kuring sararea pasti moal mikeun wa inna lana khudanna minka ma kasabta minal mal. Saestuna kuring sararea cenah sejana rampas naon perkara anu geus diusahakeun ku anjeun tina hal harta. Hasil gawe anjeun, hasil usaha anjeun kabeh kudu dibikeun ka urang Mekah cenah kitu ka kapireun Quraisy. Sabab anjeun teh datang ge miskin, terhina cenah. Warga sadaya kaleresan kapan tadi disebatkeun Suhaib bin Sinan nyanak sababaraha koin emas salajengna dicanak ku anjeunna tina pesakna. Lamun anjeun eta anu cenah nu dipiharep, ye kaula mawa koin emas koptak ke anjeun, cokot kabehanana. Warga sadayana nalika anu dialungkeun ngan sababaraha koin emas, manehanana manya cenah anjeun teh pan jelema beunghar. Rek mikeun ieu koin ngan sakieu. Salajengna saur Suhaib bin Sinan kulantaran lebih berat karena nuturkeun Rasulullah, narima syariat anu dicanak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ceuk Suhaib bin Sinan lamun kurang keneh cenah ku kaula dituduhkeun tuh dihanapeun golodog kaula cenah, imah kop keur aranjeun kabeh cenah, toko kop keur aranjeun dina hanapeun golodog kaula ngubur batangan emas kacila lobana kop cenah keur aranjeun. Syarat kaula bebaskeun tong dihalangan pikeun nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul pamangsa kedap deui nya. Wargi-wargi sadayana kaum kafirin Quraisy da eta anu dipiharepna atoh gitu. Lamun kitu cenah deal sok anjeun cenah tuturkeun Muhammad ku anjeun. Eta harta anu dipasrahkeun ku anjeun ka kaula ka kuring sararea ditarima ku kaula. Salajengna wargi sadayana Suhaib bin Sinan angkat nuturkeun Rasulullah SAW ka Madinah teu bebekalan sakedik-kedik acan. Sedangkan lalampahan ti Mekah ka Madinah teh anu kasakitu jauhna gitu warga sadayana. Kirang langkung sabaraha cenah nya pokona tebih lah gitu. Wargi-wargi sadayana teh eta kumaha ageungna pengorbanan Suhaib bin Sinan nalika merjuangkeun kana bebeneran wargi-wargi sadayana pikeun nuturkeun nampi kana ajaran dicanak ku Rasulullah sallam ngiring hijrah ka Madinah anjeunna ridho ngorbankeun segala rupina kanggo nyumponan nuturkeun Rasulullah sallam. Wargi-wargi sadayana nalika sumping ka Madinah ternyata teu sia-sia pengorbanan Suhaib bin Sinan teh disambut ku Rasulullah SAW kalayan anu kalintang ngebrehkeun rasa kagumbiraan anak. Saur Rasulullah, ya Aba Yahya, panggilanana Abu Yahya gitu warga sadaya itu. Suhaib bin Sinan teh qad asabta qad tajarta tijaratan robiha. Saur Rasulullah, hei Abu Yahya cenah anjeun geus kalintang untungna, anjeun geus ngalakukeun perdagangan jeung eta perdagangan teh anu kacida matak untung. Wargi-wargi sadayana Suhaib teh olohok Suhaib bin Sinan sabab Rasul ieu apal ti mana gitu. Nalika tadi dipegat ku urang kafirin Quraisy da teu aya nu sejen ngan anjeunna sareng urang kafirin Quraisy tapi Rasul seolah-olah apa
yen kuring geus jual meuli jeung Allah gitu. Saur Suhaib, ya Rasulullah, nalika abdi masrahkeun sadaya harta abdi teu aya jalmi anu apaleun lintang ti abdi sareng urang kapireun Quraisy gitu. Wargi-wargi sadayana maka nalika harita lungsur ayat ti Allah Subhanahu wa taala nyaeta surat Al-Qur'an anu ku para sahabat, ku para ulama punten ieu teh disebutkeun ayat milik Suhaib bin Sinan. Ayat anu mana anu dimaksud nyaeta ayat ke-207 surat Al-Baqarah anu unina a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa minan nasi may yasri nafsahu tigaa mardatillah wallahu raufum bil ibad. Aya ayat anu lungsur pakait sareng perjuangan Suhaib bin Sinan Ar-Rumi anu pihartoseunana jeung ti antara manusia aya anu wani ngorbankeun dirina miharep ridho Allah sarta Allah maha berehan ka hamba-hambana. Ta ieu ayat teh saur para ulama ieu mah ayat cenah milik Suhaib bin Sinan Ar-Rumi. Sabab ieu ayat teh lungsur nyaeta pakait sareng ngahargaan kana jasa Suhaib bin Sinan Ar-Rumi. Wargi-wargi sadayana kanggo salajengna anu kaopat kahirupan Suhaib bin Sinan di Madinah. Tur kadeuheusanana Rasulullah SAW ka anjeunna dicarioskeun wargi sadayana Suhaib bin Sinan jadi sahabat salah sawios sahabat anu kalintang dipikaasi dipikadeudeuhna sareng Rasul. Anjeunna dikenal pribadina berehan, anjeunna seorang pemanah ulung, humoris, sering nyababkeun Rasulullah SAW bumujeng ku Suhaib bin Sinan. Dina hiji mangsa kacarioskeun Rasulullah sejak ngabagikeun korma ke para sahabat gitu. Dikersahkeun Suhaib bin Sinan Ar-Rumi dina waktu sarita sosana teh bareuh warga sadayana duka kunaon urang mapangentennya sehingga anu hiji mah peurembisan gitu anu tengen mah socana teh anu hiji mah ari peurembisan mah teu aya rada meletet gitu. Cek Rasulullah Suhaib ka dieu cenah ieu bagian anjeun. Suhaib nyamperkeun ka Rasulullah teh bari rada rumpa-rampa gitu. Saur Umar bin Khattab, ya Rasulullah cenah Suhaib bin Suhaib bin Sinan socana teh ningali cenah tapi ari kana tuangeun mah gitu. Tiasa tuang tapi bari peureum cenah kitu. Kumaha saur Rasulullah? Kumaha cenah ta Suhaib? Cenah pandangan anjeun kana caritaan Umar. Anjeun cenah panon teh ningali tapi bisa dahar cenah kitu. Ari kana dahareun mah kitu. Jawab Suhaib bin Sinan, ya Rasulullah sim kuring mah cenah misah ti batur. Tiasa tuang ku panon anu kenca cenah kitu. Maka sadayana garumujang warga sadayana sabab ilaharna kabeh ge dahar mah ku paham. Maksudna pangna simpuring nyamperkeun teh bisa keneh ningali tuangan ku soca anu kenca sangga muasalah ngahuap gitu. Rasulullah nyengir Umar bin Khattab sadayana anu linggih didinya garumujeng kahibur. Tak itu sering hanya nama humoris bari ngabodorna teh henteu ngalangar ajaran Islam. Wargi-wargi sadayana nalika Rasulullah SAW punten kulantaran anjeunna ahli dina mana maka tekantos kakantun setiap Rasulullah SAW perang gitu kaum muslimin perang anjeunna salawasna ngiring jihad fisabilillah ngiring ke medan perang. Malihan kaistimewaan Suhaib bin Sinan nalika Rasulullah SAW tedaman bangsa bade caket pisan kapupus Suhaib bin Sinan mah kalebet sahabat anu bagja tiasa nyarengan ngarencangan Rasulullah SAW nalika Rasulullah bade pupus pisan gitu. Malahan warga sadayana nalika
Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu tatu lantaran tublesan Abu Lu'lu'ah teh ya, Abu Lu'lu'ah gitu. Maka ku Umar bin Khattab anu ditunjuk janten imam sementawis satu acan diangkat khalifah anu enggal ditunjuk teh nyaeta Suhaib bin Sinan Ar-Rumi. Da ieu diantawisna kahebatan-kahebatan kapunyulan Suhaib bin Sinan Ar-Rumi nu mawi saur Rasulullah sallallahu was Suhaibun sabiqur rum jeung anu pemenang jadi juara jadi patandang anu menang ajen juara kahiji teh nyaeta Suhaib bin Sinan ti antara jalma-jalma anu aya di nagari kakawasaan Rumawi anu sakitu legana anu menjadi pemenang teh Suhaib bin Sinan. Wargi-wargi sadayana salajengna perkawis wapatna anjeunna wafat dina mangsa kahalifahan Utsman bin Affan dina kaayaan iman tur istiqomah dina kaislamanana. Ihwatu iman rahimakumullah seueur pelajaran nu tiasa dicanak urang sadayana. Namun anu paling berharga dina hiji mangsa urang sadayana qadarullah bakal disangharepkeun kana situasi kondisi di mana urang kudu milih salah sahijina rek milih dunia atau milih akhirat gitu warga sadayana. Contoh anu jelas Suhaib bin Sinan anjeunna leuwih milih akhirat ninggalkeun kadunyaan di mana perlu gitu. Harta raja kayana anu menang kuru cileuh kentel pejit ceuk babasanana menang ngumpul-ngumpul batangan emas bumi nalika situasi maksa kudu pisah pikeun ngudag ka akhiratan maka anjeunna ridho ninggalkeun kadunyaan keur ngahontal ka akhiratan. Urang remen dipayunkeun jeung situasi kitu teh nalika ibu bade milih minantu anu saar urang calon minantu teh gajihna 50 juta sabulan tapi tara salat ibu teu bisa ngaji gitu malahan condong-condong gaulna teh jeung musuh urang gitu kaum kafir gitu anu saurang tarojol deui warga sadayana calon mantu urang nu ngaharep ka anak urang gajihna mangan ukur UMR sabaraha UMR teu apal tapi ieu mah ngajina getol salatna lekat tata kramana hade kira-kira ibu sadayana nalika urang dibanterokeun jeung situasi kitu bade milih nu mana ieu budak urang rek dipihukum ku jalma anu mana ieu ridho urang maka nalika urang sadayana ngalap mangpaat tina carios tina lalakon Hubay bin Sinan maka tangtu atau saya waleranana di ibu-ibu sadayana nalika zaman kiwari warga sadayana hese rek rangan gawe teh sok sanajan nalika janji mah calon pamimpin urang baheula gitu rek ngayakeun lapangan kerja sakitu juta buktina hese cek anu cohag mah cek anu kongang ayeuna mah tong boroneangan duit halal cenah nu haram ge hese gitu maka rek boga gawe teh kudu we cenah bisi diharam-haram ge teh naon nyogok gitu. Urang sadayana apal nalika di suatu situasi seperti itu budak urang teu boga gawe teu boga kasab tapi aya anu mere jalan sok hayang asup ka dieu mah tapi anjeun kudu nyadiakeun duit sakitu cik rek milih mana ibu rek nyogok lantaran karunya anak urang teu boga gawe atawa urang sadayana rek ninggalkeun perilaku eta lantarannya ka budak urang bisi kadituna jadi jalma anu cilaka sabab urang apal ar-rosi wal murtasi finar anu nyogok jeung anu disogok eta aya dina neraka gitu. Pakuat pakait sareng riba seueur-seueur deui dina kanyataan hirup urang anu urang sadayana dihareup sangharepkeun dina situasi kondisi kitu teh kudu milih salah sahijina rek milih kadunyaan atawa rek milih kaakiratan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngersakeun ka urang sadayana
ngahampangkeun ka urang sadayana, urang sakedik-sakedik suksana janten bisa persis bisa nurutan perjuangan Suhaib bin Sinan Ar-Rumi. Anjeunna leuwih milih kana kaerahatan jeung tibatan ngagugulung kana kadunyaan anu kadituna matak teu kabagayan kasalamatan di akhirat. Sakitu anu pihatur, hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan aya guna sareng manfaat khususna kanggo simkuring, umum kanggo wargi-wargi sadayana. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.